Mana jelemana? Gila. Dia nu kamari nyenggol-nyenggol aing. Kelan kelan mang kelan. Aya naon ya? Alah, lo balesan banget dia. Geus dia jeung aing adu jotos di Beyond Combat. Eh Celos, sediakeun tempat dia jeung aingnya. Mabok bener ieu mah jelema. Mang, Mamang salah sasaran ieu. Salah sasaran, salah sasaran. Ditangkeun mah ciut banget dia. Naon maksudnya dia nyindir-nyindir anak kuli? Anak kuli. Ting torek mang, keur iraha aing nyindiran jelema. Sok pura-pura banget dia. Emang naon kitu salah anak kuli? Sampai disindir-sindir kitu. Heh, dengekeun, anak kuli mah lain neangan otot, neangan duit jeung anak pamajikana. Mang, mang, isin tuh kana anak gym nu lain. Eh mang, mamang ih salah alamat. Ke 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 ke. Aing ngageroan bapak aing heula supaya clear urusana. Pak. Bapak. Astagfirullahaladzim. Curuwak corowok kanu kolote. Bari jeung bapak sorangan. Cik atuh nu sopan. Aya naon kitu Ujang?